niat nu ikhlas disampurnakeun ku kalimat basmalah sasarengan mugian non rupi anu kurang dilaksanakeun janten nilai ibadahnya enggak urang sami-sami buka acara urang sadaya ieu kumaoskeun basmalah sasarengan enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sabada dibuka pina urang tingkatkeun ieu acara nu kadua mangrupi aosan ayat suci Al-Qur'an anu insyaallah pada diaoskeun ku pangarsana Al Ustaz Driansah mangga waktos disanakeun ka anjeunna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Alhamdulillah ausan ayat si Al-Quran mereng sediaos mudah-mudahan kudiaos kenana oke urang sadean mengadangukeun mugia sing janten amal soleh ka urang sadaya serta mudah-mudahan kudiaos kenana Al-Quran mugia disarangan sareng lungsurna rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para ibu niwah hadirin sadaya salajengna atuh urang teraskeun kana acara katilu mangrupi acara sambutan atanapi kata pengantar nu kahiji rupina ti Bapak DKM Al-Falah kanggo ngadeudeu ieu acara mangga waktos disanakeun ka anjeunna. Bukannya sekedap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina siang ayeuna panginten urang tiasa ngempel deui bapak-bapak dina acara pangaosan Jamiatul Masajid. Kanggo pembukaan ngiringan wae ka pembawa acara kepada seueur ngawagal nafas. Sungkuring ngaturkeun nuhun ka kehadiranana para bapak para ibu anu sakumaha panginten dina acara sasi sakali urang ngayakeun pangaosan nyaeta Jamiatul Masajid anu kalaresan panginten dina sasi ieu kagiliran di Al-Falah. Mung dada benten saur pembawa acara tadi nya biasana urang di lebet masjid ayeuna dipaburincaikeun. Naon dipaburincaikeun teh? Aya nu dina kursi na tenda, aya nu emok di teras, aya nu di pinggir masjid. Teu sawios nu penting lah maknana we urang nya ngaos ka dieu sejak ibadah gitu panginten. Simkuring panginten keamanatan ku pihak pemerintahan kedah ngalaksanakeun protokol kesehatan. Alhamdulillah sadayana dibagi masker kanggo nu hadir suasana henteu ngagunuk di lebet masjid janten ngahaja pasang tenda sadinten jebut simkuring di dieu sareng sabaraha kanca jamaah Al-Falah kanggo ngabagiakeun para ibu para bapak gayanya korsina ge diacukan tuh promosi nah gitu beneran kronologisnya tadi tos disebutkeun kunaon di Al-Falah make juk di luar masjid ge kosong tapi kitu eta teh urang kanggo ngajagi mengikuti protokol kesehatan di pihak pemerintahan magi urang dinten teh ge urang teh warga negara kedah tumut kitunya kan aturan semoga pangintenlah keselamatan kaum urang sadayana. Tangkitna panginten alhamdulillah dina siang ayeuna urang tiasa petepang silaturahmi. Mudah-mudahan ya silaturahmi urang janten pangikat panghiji yang umat Islam teh aya yang umat Islam teh ngahiji keun wae si A si B si C matong kadinya urang mah. Ku silaturahmi urang mengket hate yang urang teh aya dina ikatan Islam gitu. Jadi begituna panginten alhamdulillah anu bade ngisi acara utami terus hadir di urang begituna mangga eta malenyepan mangga anu periogina ku urang panginten eta mah disakuan lah dibakal kanggo ka bumi bilingke katarosan ku nu teu hadir. Naon wae ngaji da Al-Falah teh biasa we diopreng. Ulah cekap ku kitu nya. Janten urang tiasa ngajabarkeun deui, tiasa ngawartoskeun kanu teu hadir. Nah kitu. Sekali deui panginten moal seueur anu kadugikeun. Sungkuring ngaturkeun nuhun panginten jajaran pengurus sareng jamaah Al-Falah kana kehadiranana para ibu para bapak. Sihapunten bilih kirang nyugemakeun pilih kirang paos dina panampianana namung saki ayana lah siapunten pisan anu sayana mangga eta mah nu awana mah tong dicarios-carios
Sakitu pengintan lah masih anu ka duikeun margiana cuaca sok tara pupuguh nya panas kadangkala sok ger gitu. Mudah-mudahan mah eta mah cing salamet lah tong deui ka aya gangguan. Sakitu pengintan anu ka duikeun bisi kuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak DKM anu parantos ngadeudeung dina sambutanana atau lajeng acara sambutan kedua rupina ti asmana pengurus Jamiatul Masajid iduna Bapak Ketua mah waktos disanakeun kanjeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalli wa ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'du. Fa ya ibadallah ittaqullah inna akramakum billahi atqakum. Al mukarram kesepuhan di paru dihormat oge kareng-karengan pengurus oge para asatidah di tiap-tiap qaryah dihormat langkung tipayun sabadana manjatkeun puji sareng rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah alayan kudrat irodat mantena dina siang ieu urang tiasa riung ulung anu di beungkeut ku pangosan Jamiatul Masajid. Mudah-mudahan riungan urang sadayana salamina aya dina ridhona Allah Subhanahu wa taala. Tahilap salawat sareng salamna Allah mugi limpahkeun ka panutan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teka kantun ka kulawargina ka para sahabatna tabiin tabiatna nu turut tumut ka matana dugi ka urang dina waqti tayeuna. Mudah-mudahan jaga dieu jaja urang teh syafaati mantena atas nami reng-rengan pengurus benten saperkawis atau ketrepu nuhun ka khusus DKM oge jamaah al-falah. Alhamdulillah dina ieu waktos parantos nyawikeun tempat alumang sunah kegiatan urang sadayana sok sanaos pikeun tadi luar biasa. Ada di payu teh maca takbir akbar gitu nya di luar gitu biasana gitu nya. Alhamdulillah di urang mah tos darasa aneh deh, tapi ieu dikeun al-falah mah teu muyang gitu. Teu muyang teh maksudna teh sok sanos digeretek enak gaduh nyarira gitu nya. Alhamdulillah kesesah. Mudah-mudahan atuh penten atas nama pengurus atuh kudu nuhun kana sagala pengorbananana, mudah-mudahan dibalas amal anu sae Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sadaya panten tadi ge dihaturkeun ku DKM penting urang mah sasarengan ulah ningali dina masalah golongan A, B, C na nu penting urang sami-sami ibadah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tujuan urang sami miharap karidhoan ti Allah Subhanahu wa taala. Naon patekadan urang niat urang anu sae na ieu waktos mudah-mudahan dijabah Allah Subhanahu wa taala. Oke penten piduhan di sadayana abdi teu oleh tadi haturkeun ku ustad di dieu anjeunna bade ngadamel pasantren di tempat. Mudah-mudahan urang dorong urang sadaya kudu anu sae diharap partes enggal ngawujud diwujudkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh kaduana ninggal anu masih kene anu menteu wargi-wargi urang ge anggota urang sadayana. Cipalabuai pada maksud ngadamel masjid tos gaduh disaeur bahkan lahanna oge tidak langkung 80 genep tumbah tanah disaeurna teras ka Darussalam ujung geureuy kene ngadamel eta masjid tinggal kena kaere masih kene teh mengawitan gitulah nami sabara tinggal beutan tos geureuy ka Nur masih kene da canteng masih ada berdasa Nuhun ka Bapak Ketua Jamiatul Masajid anu parantos nyambut oge ngadedel malihan dibubuh kumang rupi doa atau mudah-mudahan doana dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Para bapak mi wae hadis sadaya rupina alhamdulillah penceramah parantos hadir rawuh di tempat
insyaallah rupina kanggo acara tabayun di lebetan ku pangarsana Bapak Kiai Haji Ucu Najmuddin MPD CHT di Bandung. Namun sakaacan karena acara tausiah eta rupina materina parantos disayogi mohon sakaacan mah insyaallah kanggo bidang taklim urang sangakeun dipimpin ku pangarsana Ustaz Penny mangga waktos disangakeun ka anjeunna. Yakhafuna jeung marikasieun soal hisab kana gorengna hisaban Ngaturkeun nuhun ka pangarsana Ustaz Penny anu parantos mimpin bidang taklim. Mudah-mudahan budi hauskeunana sarengan disarengan sareng sunnah rahmat ugi barakah Allah Subhanahu wa taala. Para bapak ibu ibu hadirin sadaya atuh bincangkan acara pokok tausiah tanapi acara pokok di bidang tabayun. Kami insyaallah rabbina bade diduikeun ku pangarsana Kiai Haji Bapak Ucu Najmuddin MPD CHT. Alhamdulillah parantos rawuh. Begitu mangga manahna pangdangunna siapkeun atuh mudah-mudahan naon rupi anu diduikeun ku anjeunna ageng manfaat kang hikmah ka urang sadaya. Mangga waktos saluas-luasna disahakeun ka anjeunna. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Bapak Ibu, para asatidah, para pengurus masjid, alhamdulillah pada kesempatan kali ini saya dapat bertatap wajah, bertatap muka. Karena tatap muka ini adalah mahal kalau pada zaman sekarang. Kenapa mahal? Kalau dengar tatap muka itu langsung yang ada di pikiran adalah Satgas Covid. Tapi hari ini ibu-ibu, bapak-bapak, insya Allah kelihatan sehat walafiat. Karena itu yang kita butuhkan. Karena bagaimanapun ada 3 hal yang ibu bapak harus pahami dalam kondisi pandemi saat ini. Yang pertama adalah tidak mungkin satu daerah semuanya sehat. Moal mungkin Bu, sehat sadayana. Jalmi mah kedah digilir aya nu damang, aya nu teu damang. Kabayang upami sa Jawa Barat sarehat sadayana saha nu ngahuleng. Ya, dokter ngahuleng, toko obat ngaharuleng. Kemudian nanti sampai pabrik farmasi saja tidak akan jalan. Ribuan orang akan tertutup rezekinya. Jadi solusi mah jalan eta ieu dunya mah. Kabayang ibu sobi gering sa Indonesia. Ya, nu teu damang sa dunia sa Indonesia. Itu nggak mungkin oleh Allah digilir. Kenapa? Karena Allah sudah tahu siapa yang hari ini akan sakit, siapa yang hari ini sehat. Itu sudah ada catatannya di Lauhul Mahfuz. Mata cing tenang karena hati komo ngawasna sisi sawah dia mah. Ya, jadi sekalian hitung ke mau mulak di masjid. Keluar sadayana. Karena kata kuncinya adalah apa? Yaitu simbiosis mutualisme. Hartosna ku Allah teh ciri tutupan. Nu ieu nutupan nu ieu, nu ieu nutupan nu ieu. Tidak mungkin kalau tidak jadi seperti itu. Ibu kabayang beunghar sadayana? Moal kabayang itu simkuring mun beunghar we. Sarasa kasuma ku liur sigana nya. Moal anu dagang cilok. Moal anu dagang
aya nu dagang green. Semua harus ada keseimbangan. Kabayang bapak-bapak ibu belet kabehadana sa Indonesia. Moal biasa aya nu belet, aya nu pinter. Disibat pinter teh eta teh ku sabab aya nu belet. Mata lamun aya jalmi pinter sok nuhunkeun ka nu belet. Naon sababna? Karena dirimu aku jadi pintar. Kalau tidak ada kamu aku jadi mungkin sarua belet. Tuh, jadi aku nanti simbiosis namanya bu, ciri tutupan jalmi teh sampai di dalam Quran Allah menciptakan iblis dan setan pun itu agar hidup menarik, agar hidup menarik. Kabayang kayak setan, kayak iblis pak. Musim kuring kabayang lamun iblis dari ciptakan ku Allah ngaharulang di masjid 24 jam. Mal aya ustaz, dasar rowek sadayana. Mal aya nabi tidak dibutuhkan kalau orang sudah benar semuanya. Makanya Allah ciptakan iblis, Allah ciptakan setan agar hidup ini tidak monoton. Tinggal engine kayaknya ya di pasar aja. Namun ngagelap berarti itu aya kopi. Ya, upami ayeuna ibu bapak tinggal gitu we ayeuna mah. Kenapa? Karena kuncinya adalah manusia harus digilir oleh Allah. Ya, ibu bapak anu hadir ayeuna ya teh sehat urang teh. Anu di bumi berarti ayeuna nuju ka Allah di pasihan naon? Musibah. Catat ku sadayana. Saur Rasulullah dina hadits qudsi. Kalau orang sakit dicabut 3 oleh Allah. Pertama, Allah akan cabut rasa dan penciumannya. Jadi upami teu aya rasa teu aya penciuman eta teh sanes Covid teu damang. Ciri jalmi gering teh eta. Penciuman dan rasa tidak ada. Itu dalam hadis qudsi itu. Allah cabut rasanya, Allah cabut penciumannya. Itu artinya dia tak sakit. Coba ibu we haree ka pararait tuah atuh. Caroge wae kesan teu kaangseuk. Ya, eta keur teu damang kamu ge. Ya, karena apa? Karena begitulah yang disebut sakit. Ini bukan saya ngomong, tapi Nabi yang ngomong. Orang sakit dicabut semuanya, dicabut ini rasanya, kemudian penciumannya teu kaangseuna naon ku teu damang mah. Kemudian tuangna naon teu raos. Ya, itulah cirinya. Jadi kata Allah cabut ini. Jadi sekarang yang sedang sakit dicabut oleh Allah rasa dan penciuman. Kaangseut kene gitu. Kaangseut sehat. Nah, sakit tuh we nya. Kan aya dongeng ieu teh gitunya. Anu nini teh tilu dinten teu kaangseuna naon. Jo langsung bebeja ka calogena. Pak, mah ieu teu kaangseuna naon. Ada siapa corona. Ya cenah hayu ka rumah sakit musna sieun ieu sieun diswab paling dirojok cenah irung gitu bu. Kan dirojok akhirnya pangamun. Ya akhirna ngatus na ari diswab mah geus ku bapak dites. Tes ku salakina. Tapi orang calik dina bangku dina kursi. Calikna kursi cenah nyaran deh. Beureum nurut dah hayang disok ada ali diswab. Calangap sakedik, calangap si bojonan deh. Terus calangap teh, salakina teh kitu dasupkeun gitu. Langsung jual tempat ari bapak cenah ikut bau alhamdulillah berarti bebas. Nah eta cara swab alami pak itu we lah nya kene ngarasa rehat ya teh awas lamun aya pika serius teu seuri gering eta teh. Nah tapi upami emang teu pika serius tong seuri ya ngarasa sehat tah nah begitu. Maka kenapa bu? Karena ini kuncinya oleh Allah sengaja digilir. Yang kedua adalah apa? Orang sakit dicabut kekuatannya, dia lemah. Leles teu damang itu we keluar boleh itu we bu dangaran aja teu damang aku Pak ari sarehat lagi kadarah gitu nya naik angkot ge ngagagelem eta teh sehat eta teh nya lamun teu sehat mah cari di bumi bu banyak. Itu ciri yang kedua orang sakit. Ciri yang ketiga orang sakit adalah apa? Dicabut dosanya oleh Allah. Allah mencabut dosa orang itu dan ini hebat. Kenapa? Kata Allah dalam hadis qudsi, ketika dia sehat kembali maka dikembalikan 2, yang satu disimpan oleh Allah. Yang dikembalikan apa? Satu adalah rasa dan penciumannya. Begitu ibu ada rasa, bapak ada penciumannya lagi, itu berarti sehat kembali. Sok, ari tai uci rasana kumaha? Hasil tuh, mama akal sehat mah. Ya, surut mah hasil eta teh sehat. Jadi lamun aya menyebabkeun tai uci asa coklat teu damang eta teh. Ya. Nu atos mah korong. Ari korong itu. Teh
ibu. Jadi yang kedua, Allah akan kembalikan kembali itu. Kurang karaos deui. Begitu nanti yang kedua apa? Allah kasih kekuatan lagi. Jag-jagin. Wah, aku sehat mah jadak-jag deui. Acang-acangan deui. Diresep teh tanya. Anu biasana murungkut di bumi ayeuna mah acok-acokan deui. Resep kusim kuring katingali sana rehat. Nya ieu. Ulah dugikeun ka ari ngaji teu kuat tuur teh. Ari di bawah senam 2 jam kararuah. Ya. Nah, sehat begitu. Tapi kata Allah dalam hadis kursi, dosanya tidak aku kembalikan pada orang itu. Aku simpan dosanya, diampuni dosanya, kama waladaka ummuhu, sebagaimana dia seperti dilahirkan oleh ibunya. Janten jalmi nu teu damang, kayak ngiparakan dosa, mata kaum sarieun geuring. Namun teu damang ku Allah dikiparakan. Punten ya, kalau ada yang sekarang diisolasi 14 hari, diampuni dosanya 14 hari oleh Allah. Siapa yang tidak mau diampuni dosa oleh Allah selama berhari-hari? Itu keuntungan. Artinya apa? Allahnya angka murah. Kalau meninggal pada saat ini apa? Syahid. Yadkhulul jannah bi ghairi hisab. Masuk surga tanpa dihisab oleh Allah. Batur mah di Palestina tinggal di perang. Ieu mah urang karek ku ieu ini deg-degan wae. Mata sahur Nabi, nanti akan akhir zaman akan terjadi apa? Ada penyakit ada di umat namanya al-wahnu. Apa al-wahnu itu? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Yaitu apa? Ari di dunyaeun teu aya covid, ari tempo aya di akhirateun aya covid. Tah eta hubbud dunya wa karahiyatul maut. Entong si maut, tah eta jalmi sieun maut teh eta teh waktu namanya. Jalan aja Bu. Jujur, saya ngomong ini di mana-mana. Ustaz siga nantang sanes ngarasa rehat. Ya, buluut di bumi, leungeun loba duit. Ya. Boga duit buluut di iman tubuh atuh sagala karasa. Luhur nyeri, beungap ka dieu. Ya, sok ibu ku bapak kabayang lamun kitunya. Tah gitu. Kajabi lamun cara urang batu urang luar negeri di Eropa. Semua orang tidak boleh keluar rumah, tapi setiap orang dapat 2 juta per orang. Eta mah bahagia. Iya, betul. Ya, urang 2 juta uangnya ya sabumi aya 8 jam, 17 juta sapoe. Moal ka mamana? Nah, ieu saha nu merena? Itu saha nu merena? Sakalieun kamari ge tinggal ibunya sembako 300.000, dicopot saware. Ya, tetapi kabeh ka urang teh. Ini menjadi catatan bagi kita. Jadi saya ngomong ini untuk menguatkan ibu bapak yang pertama digilir manusia. Ada yang sehat, ada yang sakit. Kemudian yang kedua, Allah Subhanahu wa taala memberikan gambaran bagi kita semuanya yang hidup di alam dunia ini bahwa ternyata bapak-bapak, ibu-ibu, seseorang itu adalah ketika kita sakit yang menyembuhkan itu Allah. Saya ada pasien Bu, ya datang ke tempat saya praktek. Pak Ustad, saya sudah 13 tahun. Naon panyawatna? Atul. Coba atul 13 tahun Bu. Terus dicana ke mana? Padahal ubar atul mah paling babari di garok. Iya, bangun ibu atul garok udah leungit. Iya mah di garok wae teu leungit. Berarti aya nu leuwih tidinya. Itu udah 13 tahun, udah hampir 500 juta itu habis. Akhirnya dia begini, gak usah ulang sangatkan we ka Allah kan? Atau anu Pak Haji lain ti heula kene disangkeun ka Allah. Ari geus obat kali itu hadir disebut disangkeun ka Allah. Saya memahami, manusia kalau sudah kepepet dan sudah habis semuanya kakara ingat ka Allah. Geus berat ka Allah keun lah cenah. Pak urang teh usaha ge wae urang sangatkeun we ka Allah. Nah tuh lain ti mimiti muka usaha. Ya, hari ini sepeak sagala urang sangatkeun ka Allah. Itulah kuncinya. Nabi Ayub sakit 7 tahun tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Nabi Ayub itu dikarantina, isolasi mandiri dengan istrinya. Itu 7 tahun Nabi Ayub. Dan itu ternyata satu orang pun ini tidak pada saat itu menyangka bahwa Nabi Ayub itu sudah tidak ada. Nabi Ayub katanya kayaknya udah diambil sama Allah. Padahal Nabi Ayub sakit 7 tahun sakitnya. Di Quran disebutkan hampir cerai di bojona. Nangku Allah didamangkeun deui ibu. Kenapa? Karena yang menyembuhkan adalah apa? Nabi Ayub tahu gak Pak cara ngobatinya? Minum air. Setiap hari dia minum air. Tidak pakai obat. Karena kata Ayub, obat apapun kalau tidak diizinkan sembuh oleh Allah tidak akan bisa.
Ini betul terbukti. Pak, punten, Indonesia hebat loh. Dari 2 juta, hampir 2 juta yang sakit, yang COVID itu ternyata hampir 91% sembuh tanpa obat. Eta orang Indonesia. Kita simkuring, alhamdulillah udah ada di Indonesia. Ya, tinggal enak. Di India sakitnya bisa 1000 nu pupus. Nah bikin capek orang India. Neangan obat COVID kan itu hadir karena ternyata profesor, dokter tidak bisa ataupun ternyata gagal untuk membuat umur manusia itu panjang. Nah bikin ke orang India bakal tinggal kesel neangan obat ke Indonesia. Dia meminta ke orang Indonesia pangintunkeun kuntilanak. Iya, itu kan ada di media. Orang-orang India minta dikirim kuntilanak ke India untuk obat COVID. Terus kuring ke kuntilanak di urang geus peak gitu. Akhirnya dikirim tadi itu atuh saat gitu teh. Di urangna di barina di teu apal kuntilanak teh nu mana eta teh. Cenah kuntilanak teh resepeun ka COVID gitu. Dan orang sana sudah tidak nalar, Pak. Dia obatnya sudah pakai kotoran sapi di gitu. Bakati ku tos capek mayunan ku ieu teu damang ngadon kalombaan. Terus nih, 1 hari 6.000 dan sekarang sudah hampir 15 juta yang positif di sana. Ya ada negara lagi 1 miliar, Bu. Jawabnya kurang dengan 275 juta, tapi kita yang sembuh ini luar biasa, hampir 91%. Sampai ada yang bertanya, ada apa dengan orang Indonesia? Dan ternyata jawabannya apa? Orang Indonesia rata-rata adalah mayoritas percaya yang menyembuhkan Allah. Iya kan, perlu dicekel sama kurang. Sok dibatur mah aya. Keukeun we nutut-nututkeun obat. Ya, dan ngadamangkeun malain obat. Allah. Atau kamu dikasihan lama, ibu mudah-mudahannya aya widia Allah damang. Tapi lamun aya menyebabkan ieu puntennya orang medis. Pak, ini obat paling bagus nih. Yang lain nggak ada. Ini pasti sembuh. Ini tak kabul. Ya, betul. Tak kabul. Kalau saya bilangnya begitu, ini ibu ya, bapak minum aja. Mudah-mudahan aya widia Allah. Nya. Dan ieu mah ikhtiar ngumpul. Kumaha mun teu damang, lamun can sehat we sami. Tong nyalahkeun dokter. Ya. Kenapa? Karena belum ada izinnya. Paham Pak? Jadi yang kedua ini pegang oleh semuanya. Saya yakin yang sekarang lagi sakit dikasih kifarat dosa oleh Allah, nanti yang menyembuhkan Allah. Akhirnya kumaha damangna si bapak tadi marah teu. Panitia itu ngadungikeun wateul. Ya. Padahal tinggal di Garo tapi akhirnya gimana? Di pengker bumi teh aya binahong Pak. Ada binahong. Begitu diambil kuanjena dibalurkeun binahong dama tilu sasidam cik Allah teh ubarna binahong ceur anjeunna apal ku binahong jiji ka Amerika nya pan diuji heula ku Allah cenah ikhtiar cenah kitu heula muter heula jalmi teh nanti pada akhirnya akan ada obatnya ma anzalahu illa anzalahu dawa. Kalau Allah ataupun kalau Allah menciptakan penyakit itu sudah ada obatnya. Lamun cak canda mangwae eta teh can diwidian sakitu we. Ibu aya jami tinggal panyawatna abot ngagodog naon? Ngagodog salam dah atuh teu pira nya. Ngagodog naon? Ngagodog tangkal ieu dah mang, ngagodog ieu dah mang. Nah, jasa dalmah pusat teh nya da lain obat anu ngadamangkeun mah. Kurang mah gaduh Allah. Bu, kenapa? Karena itu kunci yang kedua. Pahaminya semuanya ya, supaya ibu bapak betul-betul paham situasi sekarang. Karena apa? Karena sekarang ibu bapak jujur ya, hampir semua hakul muslimi ala muslimi situ ini sudah terganggu dengan dalil COVID. Coba, idalah kita salim alaih. Apabila bertemu maka ucapkan salam. Kata Nabi, kalau salam, sekarang sudah dilarang untuk berpelukan. Ya. Salaman ge. Hari teletabis berpelukan. Nah, kurang mah teh kayaknya geus salaki lebaran kieu di kajauhan. Aku malah ngopo. Ari tadi penting bawa barang geus. Ari kan kalau barang di kana dieu teh teh kahatian ibuna ieu. Pak cenah punten cenah tong andal cenah aku malah ngopo euy. Nah, begitu. Ini udah mulai. Yang kemudian wa ida da'a kapajibhu, apabila diondang itu datang. Sekarang di walimah malahan sudah tidak boleh ada undangan. Namun bisa rek kawin rek antong undang-undang di mana rek ngawerek aya diundang ge tong seueur deui. Ibu di dieu mah Pak
di kampung masih kene, tapi di kota sudah tidak boleh, ada berapa persen itu sudah tidak boleh. Wa ida marido pauduhu, lamun anu teu damang longok teu kengeng aya mah. Teu kengeng di longok, ibu kadenya keun we antep cacageun. Sok tinggal sadayana akul muslimah ala muslimin situn sekarang ini sudah mulai. Kemudian wa ida mata patbahu, apabila meninggal antarkan jenazahnya. Kalau yang meninggal COVID tidak diantarkan jenazahnya oleh jamaah. Ya, hampir semuanya. Wa idas atau syah pahamidallah asyamitu, apabila Anda bersin ucapkan alhamdulillah, lalu ucapkan lagi yarhamukallah. Ayeuna mah aya nu bersin curiga. Rasa bersin wah oke gagadol lain doa. Jadi ieu akhirnya saya menyimpulkan COVID luar biasa, hebat luar biasa. Artinya apa? Dengan makhluk yang sangat kecil itu ternyata kita tidak mampu untuk mengendalikan semuanya. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, berdoalah kepada Allah. Ya Allah, kalau musibah ini membuat agamamu akan hancur, maka cepat kau cabut ya Allah. Ya, itu doa kita kepada Allah. Jujur saya berdoa begitu. Nah, margina da araos besim kuring. Mata kamari seueur istri-istri ustad parositi hamil. Nya da ustadna teu diarona ngaji. Di lockdown kabehanana akhirna bojona didon kok. Jadi we ayeuna teh parositi hamil ayeuna teh. Ya alhamdulillah. Rencangan kita udah alhamdulillah habis nonton positif deui naon hamil tuh. Tuh tinggalnya dari ayah we. Sampai bapak-bapak ibu-ibu ini terjadi ledakan luar biasa. Allah akan mencabut nyawa seseorang dan akan disiapkan regenerasinya. Dan ternyata Jawa Barat bapak ibu informasinya itu terjadi ledakan ibu-ibu yang melahirkan banyak sekali nih, berlipat katanya. Ini luar biasa, alhamdulillah. Dan yang meninggal diganti sama Allah. Dan yang meninggal diganti sama Allah. Kieu we ibu bapaknya dan musim kuring di dia dibaca. Ieu ngangge masker lagi tos pabelit gitu. Aya nu dina beuheung, aya nu dina gado, aya nu nolol pangamungna coba kieu. Daripada naraon ieu. Nya, komo bapak-bapak mah dia sarakuan masker lagi. Ya, karena bukan apa-apa, ini membuat kita rileks. Betul, rileks, dan kita betul-betul ibu-ibu sudah kayaknya udah capek. Usah capek. Coba ibu, lamun nolol pangamu, kamu naon? Tuh, jadi lamun akhirnya dina beuheung di kana naon? Dan dina eta lagi pakai masker. Betul. Tidak salah. Pokoknya dipakai di mana we? Nya, itu urang mah enteng sakitu we. Rok pakai masker. Aya dina tukur berapa? Gitu ya. Nah, itu masker dina tukur, panjangnya lagi pakai saja. Nah begitu. Nah jadi ibu apa? Tadi antibody naik pak. Antibody naik. Kenapa? Tertawa 3 menit 6 jam itu sel tubuh kita jadi bagus. Jadi sararai lamun sisirian baik. Mata anu gelo sarehat. Tinggal anu gelo sarehat. Coba dulu anu gelo dugikeun ka ayeuna teh aya Covid nu gelo. Dugikeun ka ayeuna padahal teh di masker, malahan teh di celana. Ini jarak we gerak. Karena ada ahli anatomi itu Ibnu Khatib, beliau mengatakan dalam kitabnya virus itu paling cepat pindah dari ini. Wa asyadul fitriyah tanzilul khaba'is, panggancana virus pindah tina emutan. Nah, betul. Emutan cing lempak, emutan cing positif. Maka barudak masalah rehat teh da teu loba pikiran. Tinggal budak ngapre sakola kadona harto. Malah kemarin yang murah kali diwawancarai, dia viral, terima kasih corona. Kenapa? Karena saya naik kelas tanpa bertemu dengan guru dan tidak bertemu dengan murid yang lainnya, tapi saya langsung naik, terima kasih corona. Itu kan manuhun gempol ka corona pedak naik. Ya, da barudak aja raja tinggal. Da aya masalah, da ieu teh sakola Pak, sakola ngaos anu hariwangna mah leuwih budak nama jara raja. So, tinggal sarehat. Nini-ninitan di pasian sembako. Usagah. Mah ieu sembako di saha? Di corona. Sebenarnya bager corona. Mak selama di dieu can pernah anu mere sembako namanya kunaing corona. Bisa kuna kumaha didoakeun cing panjang umur terus tinggal.
corona cing panjang umur mata tinggi kayu nggak cing beres-beres sehingga doa nini jeng mudah-mudah. Nah, jadi gitu ibu ya. Jadi nikmati aja hidup lah, nikmati aja hidup ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, di Quran ada 3 sila. Pertama silatul jasad, yang kedua silatul ilmi, yang ketiga silatul rahmi. Jadi kalau mendengar sila itu tidak satu, tapi ada 3. Silatul jasad, silatul ilmi, silatul rahmi. Itu harus dihubungkan oleh kita semuanya. Jadi sekedar silaturahmi belum ada jasadnya dan belum ada ilmunya. Makanya Bapak Ibu bertemu seperti ini itu langsung 3 terpotong atau 3 ini ada semuanya. Kenapa kita mesti silatul jasad? Coba Bapak hitung saja. Kita ini hidup tanpa jasad gak akan bisa. Simpuri menyembalkan dewek. Kaset tuh kulitan wae teu nyambung. Sok ya, kaset geulis tapi teu make kulit. Ku anu tengah aja dibere kulit teh ngarep katingali kaset jeung heuteuna. Tapi walaupun dia itu Pak kelihatan tampan, kelihatan cantik tanpa kulit saja, berarti jasad ini luar biasa. Rambut perempuan itu jumlahnya 200.000 helai. Rambut laki-laki itu satu kepala 135.000 helai. Jadi seurang istri jumlah rambut mah dina mastaka muhun bentena 65.000. Non margina istri mah dah hebat Pak rambut. Sok berarti kan rambut istri itu 4 protein. Kalau laki-laki proteinnya kadang sedikit. Kalau laki-laki perempuan itu 4 protein. Maka dina mastaka istri mah bakal loba sakot. Sok tinggalnya ayam putu, ayam kuah, ayam lisa, ayam potome. Jeung margina ge dukasan mere ngaranna gitu. Dia butuh, dia kuat, dia lisa. Ya, sakapeung Pak Diri di mudah-mudahan ngaranna lisa. Nah, eta. Ibu juga nggak tahu Bapak dari mana nama itu. Sedangkan dalam ilmu medis itu ada kurang lebih 13 binatang yang bisa hidup di kepala perempuan. 13 binatang. Kita baru hafal 4. Eta jadi kasar mereka ngaranna. Kalau ibunya kita saya kuat, kita sakit tak kuat. Nah, dan ternyata ibu ketika Bapak hidup di sini, dia hidup butuh dipelakeun ka mastaka urang kalipama teu jadi. Teu jadi Pak. Naon margina? Margi teu aya kuangeunana. Teu aya kuangeunana. Bini istri mah satu helai itu ada protein untuk binatang itu. Maka istri mah lamun rambutna katinggal sok ngolebat. Nih, di endek katingal. Ibu ningali rambut istri mun kaanginkeun jeung ka sinar matahari eta teh doa sebelah kana hate teh. Nya eta ge lamun 17 tahun ari 7 hiji mah anger we. Beda deui. Sok tinggal kantos ibu ninggal rambut bapak-bapak nyeblak. Atuh aya sugan. Mesti direkayasa ge anger we moal kabita da ku Allah teh dipasihan eta rambut istri itu mengandung karbon dioksida dan dia tidak bisa hilang atau tidak bisa hancur kecuali dibakar. Maka kalau ayah mengantunkan istri mabuk begitu kemudian jasadnya habis itu rambutnya tersisa. Kenapa? Karena rambut perempuan harus dibakar itu. Kalau dibakar dia hancur, kalau tidak dibakar dia tetap. Kenapa? Karena mengandung karbon dioksida. Ini hebatnya rambut perempuan itu dan sulit untuk hancur kecuali dibakar. Dan yang hebat lagi rambut perempuan mengandung hormon namanya feromagnetik, kimia yang ada di rambut perempuan. Apa feromagnetik itu? Rambut perempuan mengandung unsur-unsur yang dapat mengubah pikiran dan hati manusia. Siapa tahu remote tuh feromagnetik teh. Pipina paling itu remotan ini setrek turun pipina. Maka kalau ayam dibutuskeun ku awewe lalaki nyeri hate mun sumping ka dukun cek dukun ngarah itu bogogeun cek dukun kieu copot rambut diambil rambut dijampe ku dukun isukna jual bogog. Kenapa? Karena rambut perempuan seperti remote jetrek. Maka saula Allah dina Quran wal yadribna bi khumurihinna, rambut istri mah tutup bisi aya jalmi nu demek. Sahabat istri mah bu biasa dianggo nyihir rambutnya, biasa dianggo nyantet, biasa dianggo melek rambut istri
Itu Pak, itu kajian ilmu pun mungkin ada kajian. Mataku Allah di orang ditutup enak. Di si aya nu bogogeun, urang teu boga dicanang rambutna, di jampean dol kaki lewat. Dipel nange rambut, da can aya dukun nyoba kieu cokot ginjalna moal. Nya, canak cenah paru-paruna moal aya nu dicanak rambutna. Nah ini kenapa? Mataku Nabi diajarkan eta teh silatul jasad. Coba Bu kalau kita Pak tidak mengetahui hal ini, mataku Allah tinggal rambut istri mah ka salon wae sabaraha duitna. Sok ibu ka salon di rebondri. Sadara aya di bok di ieu smoothing. Wah lalaki mah dicukur geus 15.000 teh sehet. 15.000 teh sehet jenjang mah kada teh. Istri bapak 30, 45, 60 luar biasa. Pikeun ka kamu naon ibu ku Allah dipasihan eta. Ini menunjukkan hebat. Ini silatul jasad. Kita diberi jasad oleh Allah luar biasa. Mata katinga istri mah dalam mentos tedangan da obat lagi ngan dua dina Quran. Pantasiru fil ardi wabdaku bil fadillah. Hiji bawa jalan-jalan, anu kadua bawa balanja. Eta teh obat istri. Masalah jalan-jalan karena balanya nyatu udah karena otak untuk namurudu rambutna apa ini sirate dua bengkut namun na ibu entah senang lukasnya murudu pilnya kaki kali dalam piknik pada malam kali Pak korek sekolah terbaik sana piknik we bebelihan korek sekolah piknik jalan ya kata tinggal di dek ibu tinggal anu piknik mah kamari lebaran katinggal glowing anu henteu mah ngagulawing nah ini namanya silatul jasad. Ini baru satu rambut pula, baru satu rambut saja. Makanya kata Rasulullah SAW semua akan ada efek apapun ke dalam tubuh kita. Kenapa? Karena kuncinya di sana. Sekarang di Amerika ada proses pengobatan terapi namanya body lock. Body lock itu artinya orang yang sakit itu diusap itu bisa 40% itu membetulkan sel yang rusak. Jadi dia bukan diusap dikit, tapi dia harus mencurahkan rasa cintanya. Jadi dikit. Jadi kalau istrinya lagi penyakit atau lagi sakit itu diusap oleh suaminya. Itu kalau diusap tiap hari pakai cinta itu luar biasa itu perbaikan sel namanya body lock. Jadi nggak dipakai apa-apa. Jadi body lock deh. Jadi sentuhan cinta dan ternyata Bapak Ibu Nabi sudah mengajarkan kepada kita, Rasulullah sudah mengajarkan kepada kita apa? Kata Rasulullah tidak ta'allama apabila Anda sakit maka kata Rasul usap bagian tubuh yang sakit kemudian kata Rasulullah berdoalah bismillahi a'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. Nabi terus diajarkan gitu Pak. Jadi diusap dia beri doa kata Rasul akan hilang sakit. Sudah ada sekarang jadi terapi di Amerika itu sadayana di atas ku Nabi itu diwajarkan naon ibu beu percanten naon bagian di swab video karena Nabi mengatakan fa inna syaitan yabitu al khawisoni karena setan dan virus banyaknya di sini kata Rasulullah. Nanti di swab video dicana. Jadi babi diserutnya dicolok, bari ngarengkap kalot. Nah, gitu. Begitu nanti akan nempel. Apakah dia itu ada virus atau tidak? Begitu. Dan saya yakin pasti ada virus. Cuman virusnya ada yang reaktif, ada yang tidak. Maka Nabi mengajarkan kalau wudhu, maka isaplah ke dalam hidung, namanya istinsaq. Dan kalau Anda keluarkan lagi, namanya istinsaq. Dan sambil berkumur-kumur itu sudah ada. Ini sudah diajarkan supaya nanti virus di sini dibersihkan oleh Allah. Wudu nanti kajian nyerang ya teh itu biasa. Datu wuduna orang teu semangat aku. Wuduna tidak mengikuti sunnah Rasul. Akhirnya apa ya begitu. Saya tidak menyebut bahwa yang Covid wudunya enggak benar, bukan. Kalau kita bantu dengan itu cepat. Kenapa? Bukankah orang yang kena itu juga itu disuruh untuk menghirup terus ya? Menghirup kayu putih begitu kan terus begitu. Dan itu sebetulnya dengan wudhu yang masuk ke sini itu udah keluar 3 hari juga udah bagus. 3 hari udah bagus. Ya,
lalu berkumur-kumur, semua juga sama. Ini kunci bagi kita. Jadi itu jasad namanya Pak. Kita harus bersilaturahmi jasad. Ya, ibu ya begitu. Coba anu serangan jantung di mana nyekal panangan? Anu serangan jantung di mana nyekal panangan? Di dia. Lamun serangan jantung ka dieu. Kayak teh silaturahmi gitu. Mun jadi mastaka ka dieu. Nya. Da moal aya jari nyebutkeun jangar ka dieu. Lamun jangar ka dieu eta mah lain jangar, ambeien. Ambeien ka dieu. Kenapa? Karena tangan ini hebat ini. Tangan ini hebat. Bisa mendiagnosa tubuh kita. Coba, saya belajar. Kalau orang sakit kepala megangnya ini, itu berbeda dengan orang sakit kepala megangnya ini. Berbeda lagi dengan memegangnya di atau di tengah. Beda lagi dengan memegangnya di kiri. Karena itu yang atau yang bermasalah, itu organnya beda-beda. Kami anu sok nyari mastaka nyepeng taar, eta teh lambung biasanya muka wadel, lambungna kaganggu. Tuh, Pak abdi nyari mastaka kan. Ieu biasanya. Tapi karena lambung eta teh. Tapi lamun ieu eta teh karena ginjal sareng kandung kemih. Upami ka dieu limpa sareng liver. Upami ka dieu biasana jantung, asam urat, kolesterol. Maka kan urat kolesterol sok nyepelna ka dieu. Terus nabi nyari mastaka. Nah, teh ka dieu teh refleks si panangan teh. Tapi lamun mastakana dicekel ku pananganna dua nana. Tah eta biasana anu arabogan duit. Jantung jangan. Nah, semua juga sama. Sok ibu nyeri tur, namun disapa. Tur, pasti tadi. Ya Allah, ya teh kunaon tur teh nya. Caur Allah teh, geus dipake dilatih atuh tara ngobrol jeung tur. Hari jeung babaturan ngobrol utlok 2 jam hari jeung tur tara. Sok ibu ngobrol, lamun aya jantung ngobrol jeung jantung, dilatih teh jantung dianggo kurang lami Bu. Ieu nyeri wae mastakas, nah ieu nyeri wae ieu panangan eta teh sok dianggo wae. Kurang teh kadang jeung batur mah ngobrol lila ari jeung organ henteu. Ini yang disebut dengan apa? Ini yang disebut body love. Artinya Anda harus banyak berdialog dengan tubuh kita. Itu namanya silatul jasad. Ibu nyeri masaka ya Allah, apuntennya ku abdi teh diangge mah dinten tapi abdi teh karang syukur taala sugan ibu nganuhunkeun kana tuur. Bapak nganuhunkeun kana tuur jarang. Terima kasih tuur. Pas budak nu tadi terima kasih corona. Anjir Pak cepeng terima kasih. Kan Nabi ngajar bismillah. A'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa aqwati. Kesimpulannya, para ahli medis tidak tahu penyakit kita kecuali kita yang tahu. Ibu bapak syuting ke dokter lamun naros nu apal penyakit urang. Ma kunaon? Ah kumaha dokter we. Mun ma kunaon ka dieu nya saur dokter naon mata kumaha ka dieu teuing. Mun nyeri naon kumaha dokter we kan diajar dokter. Mama teh sakola 2 jam teh beres-beres. Rek obat kumaha teh diterangkeun penyakitna. Tapi untung dokterna pinter. Tak kubarna mah. Kubarna kok kumaha kubarna. Gitu. Coba lamun ibu bapak nyeri waos, sumping ka dokter gigi, nu apaleun nyeri waos belah mana saha? Urang. Gak dokter mah teu apal. Mah lain ibu ku bapak kunaon ka dieu nyeri waos dok. Yang mana? Nu mana Pak? So dokter nu mana? So dokter apa teh atuh nyeri waos nu mana? Teu bapak nyeri teh nya kan dokter sakola. Abi mah teh sakola kedokteran gigi cenah. Dokter nu sakola kedokteran gigi mah nya teu apal abi nyeri waos nu mana nu ngertina? Ya, akhirnya dokter nanti pinter. Nah, salah apa tuh? Bunga nak dengarnya mau gimana? Salah kan? Keterokan gigi. Nah, sadaya itu diketerokan ada dengarnya. Tapi lamun nggak masih terang gigi kan beres punya. Dia mah teu eta. Jadi ini silatul jasad. Ya. Ini yang pertama. Yang kedua, silatul ilmi. Silatul ilmi. Apa silatul ilmi? Manusia kalau tidak belajar itu hidupnya akan sengsara dan nanti nanya ilmu so jadi untuk budak-budak di dunia kayak saya dianggap mubaran awak Pak atuh Pak ngaos jeung atuh resep kamu siga bapak-bapak gitu tuh mah teh aya waktu bapak teh lamun bapak ngaji ya tuh bati eueuhan da bati CF anger we ngaji henteu padahal kata Rasul man arada dunya palaihi bil ilmi lamun hoyong dunya sok
siar ilmu agama. Waman aqladal akhirah fa alaihi bil ilmi. Barang siapa yang ingin akhirat, dia pun cari ilmu agama. Waman aqlada bihima fa alaihi bil ilmi. Ayat dua nana wayana kudu aya waktu kamu tolabul ilmi. Alhamdulillah, saya bersyukur di sini ada rutin pengajian hampir beberapa masjid. Dan ini sudah lama, mudah-mudahan ini terus akan dilanjutkan oleh penerus-penerus kita. Amin. Dan ini jariahnya ngocor bu, kamu ngawitan kayak genana. Itu kayak urang kenging pahala, lalu dilanjutkan ku anak cucu urang. Nah ini disebut akhirat iya. Ya, sok kabayang ku ibu, ayah anu di Bojong Emas, ayah anu di mana, kadeu di Oyon, ada dia, sampean ku Allah dicatat. Ya, kan ayah dina hadisna. Lamun jami aya dina majelis ilmu dosana dihampura ku Allah jeung jumlah eta jami ngarengkah sabaraha lengkah. Amin. Mata leuwih jauh, leuwih loba pahala. Mata anu caket kukur lingan heula. Nya gara sarua karan. Tapi kan anu caket ge akeun pahala. Kenapa? Karena dia tahu bahwa itu akan kedatangan tamu-tamu Allah. Paham Bu ya? Jadi ilmu kuncinya sok ulah nyebatkeun sibuk ulah. Atusna da abdi sibuk, sok Allah dipasihan kasibuk deui gitu. Amahan deui kasibuk. Akhirnya tidak ada waktu dan akhirnya dia mati. Sulit siapa yang akan menjadi penolongnya. Nah, pikir kita kinan wae hese ieu nang lejet sababna daftarannya ilmu atuh ditalkinan la ilaha illallah teh teu biasa. Da ieu nang lejet. Da eta mah ku ilmu sakit. Alhamdulillah Pak ya, Bu ya. Kita ada kesempatan untuk talabul ilmi untuk subuh, aya waktu siang, jam sabaraha we nya. Ayeuna mah komo seueur garadu HP nyalirannya, tinggal dibuka YouTube saha. Oh aya ustad ieu, aya ustad ieu. Bisi ustad atau ngulang ustad anu viral, maaf, buka we YouTube-na, teu kudu mayar. Asa aya kuota. Nya, aya ngulang anu ustad dina TV, wis teu kabedan atau saya buka. Ya, karena apa? Karena Bapak Ibu ilmu itu bebas di mana? Ilmu itu bebas. Apalagi di sini banyak ustaz-ustaz. Saya tahu lah, daerah itu banyak ustaz-ustaz. Begitu. Ibu, itu yang kedua. Karena dulu saya belajar di SMP 2. SMP 2 Sapa, Suta. Nah, setelah dari SMP 2 saya keluar. Dulunya di sini. Makanya guru saya dulu di SMP 2 Pak Huda. Nah, itu guru saya dulu. Ya. Jadi alhamdulillah saya silaturahmi lagi ke sini, ya bertemu lagi dengan daerah jajahan saya. SMP 2. Dan saya aslinya dari Leles Ciparai. Tatangi Didi, asli saya dari sini. Ibu saya masih ada di daerah Leles Ciparai. Ya desa Mekarsari, Sabuneureun desa Didi. Ya. Jadi saya kurang mana. Makanya begitu saya datang ke sini seperti pulang ke pangkuan ibu bapak saya. Ya, mudah-mudahan ini jadi amal soleh semuanya ya. Amin. Terakhir silaturahmi. Nah ini, jadi jangan kebayang silaturahmi itu bertemu, bukan. Silaturahmi ini proses dari rahim, makanya disebut rahim. Rahim itu beda dengan perut. Jadi lamun aya orok di lebet rahim, misalnya di lebet patuangan. Benten patuangan sama rahim, lambung dengan rahim berbeda. Makanya begitu ada ibu hamil di luar rahim itu disebut hamil anggur, itu pasti nggak jadi anaknya. Kenapa? Karena anak harus di rahim. Kalau tidak di rahim nggak jadi anak. Dan itu hebat. Kenapa? Kemarin Bu ada seorang istri, seorang wanita, 26 tahun dia meninggal pendarahan. Dia pendarahan darahnya sampai 22 ml. Begitu udah pendarahan melahirkan anak lalu meninggal 2 jam. Dan anaknya sehat. Begitu ngobrol dengan dokter kandungan, bilangnya begini. Ini pendarahan di ibu itu akibat makanan bayi mengkol ke ibu. Jadi saya baru tahu ternyata kalau ada makanan bayi itu mengkol ke ibuna, tapi ibuna biasa keracunan. Dan itu bisa begitu melahirkan bisa keracunan dan itu bisa meninggal. Jadi ku Allah terus dikit, tahu tuangan mereka kayak mengkol. Maka kalau mulai kurang kali keluar bulut, entah jauhnya terus ada dahar wae baso keur hamil. Jadi budakna bulut, teu aya urusan. Budak bulut malah ibu baso. Karena apa yang dimakan oleh ibunya belum tentu dimakan oleh budak oleh anak itu. Karena yang dimakan oleh janin itu adalah saripati dari yang Allah sudah pilih.
Dan ternyata ibu, kalau ini makanan ibunya mengkol ke budak, si anak yang akan jadi keracunan. Nanti ketubannya bisa busuk, Pak. Iya. Iya. Itu ada tuangan ibu nak teteh Pak, tapi mengkol ke budak sehingga si ketubannya jadi hijau, dan itu akan bisa membuat si anak itu menjadi meninggal. Saya baru tahu seperti itu. Oh, berarti ku Allah teh harus diatur retina rahim. Kayak disebut nabu silaturahmi. Sampai bapak-bapak ibu-ibu tidak habis pikir. Begitu anak itu sudah keluar, berapa miliar yang ibu harus keluarkan kalau si anak itu tidak keluar? Betul kan? Udah silaturahmi dari situ. Sempurna namanya apa? Yang anu dituang ku budak teh beda jeung indungna. Pangian aya ayat Quran, ini rojiukum wa iyyakum. Rezeki kalian dengan anak beda. Rezeki anak buat kalian beda. Maka kalau budak engke loba tong sieun rezekina geus aya ti Allah. Ieu mah meuni deg-degan anu tokorokan wae. Ieu budak nu kamari ge lieur. Nah lieur teh sada budak mah teu lieur. Nya, urang we nu lieur pikiran budak ka budak mah sok harus dan lieur teh. Sana tuh, nya, urang nu lieur pikiran budak. Kayak gini sudah orang tua dulu Pak, anaknya 12, 15, 18, jaralan we. Deus sugan aya anu disesar teu kapumpur mah. Mana rojo barang hari. Kenapa? Karena dia percaya diri ke depan. Apa? Kendali dan rezeki mah diatur ku Allah. Tah ieu sigana ku ayeuna baru dak karese kaluar. Teh indung bapana loba kasieun. Kasieun cenah budak sakola mahal ayeuna. Teu budak teh can kaluar geus sekolah. Kumaha kitu? Lama itu kurang kali teh. Tah rek moal kitu cenah tuh. Kenapa kada salah teh indung bapana loba kasieun atuh. Kitu kita kumpul macam seukeun ge 15 we ku karayan. Plong we hate teh regreg loba budak loba rezeki. Teteh disepuh kakumpur namanya ayeuna ditaliti apa keterangan eta teh ternyata betul ada hadisnya. Banyak anyap banyak rezeki. Walaupun sebetulnya dikasih sama Allah tuh. Walaupun kita pengen banyak tapi Allah kasih dua ya nggak apa-apa. Tapi itu rezeki bagi kita. Maka manusia. Nah eta disebut rahim teh. Keluar orang kali. Cing kantos ibu bapak nguping budak keluar do seurik. Teu aya. Begitu keluar do nyerenge. Lamun budak nyerenge keluar mureuwas saha. Lah si budak oke do nyerenge. Budak teu lompat do kewan alas saya kuring ieu. Nah, enggak, dia begitu keluar, dia itu apa? Jangan dia langsung menangis. Budak teh jual ciri, kurang teh jual ato. Waladat ka ummuka baqiyat wal qaumu haulaka yadhakuna syururan. Begitu ibu melahirkan dalam keadaan menangis, ternyata orang-orang yang ada sekitar dia bahagia. Alhamdulillah, orang aya biru. Urang doakeun yuk, cenah tinggal. Tuh langsung marah kalau anu ngalayan leupeun baratala sagala dibawa gorengan coba keur orang keur saha bapana ngalimat cenah we bapana orang nu kaluar teh jeung indungna anu ngaluarkeun teh bapana ngalimat teh leupeun kumanehna cek Allah teh rezeki budak geus dipisahkeun dan bapana harus disiapkeun. Ya Bu, kenapa? Karena dia harus menangis. Kalau abayi tidak menangis itu selama 10 detik itu bisa terjadi cerebral palsy, terjadi pembengkakan di daerah otak. Oh Allah teh dipasihan, kedah ceulik budak. 2, 10 detik dia tidak menangis sampai 2 menit itu harus diinkubator. Oke, di kompa jantung. Budak ngalah ceulik. Begitu ceulik 2.800.000 mayat. Budak kan gedean cilik wae dipencet ngalah jempeng sia cilik wae tadi cilik itu cilik dipencet ngalah cilik cik budak teh serba salah abdi teh apa kieu mah keluar nya jadi padahal ibu tinggal 2 juta 1 juta dapat 100 cilik budak teh maka kalau budak cilik wae beunghang cenah itu boga duit tak hilang cilik sabaraha ya begitu ya. Ibu tahu nggak harga kentut 21 juta. Kalau orang kentut itu 21 juta kalau dioperasi karena terjadi penyumbatan di area pankreas. Itu ketika dia itu terjadi penyumbatan itu tidak akan kentut. Itu kalau 2 minggu tidak kentut itu kalau dioperasi 21 juta. Jadi lamun seraki itu tuh ae eta teh beunang. Tadi 21 juta sok sabaraha. Mun lanceuk mah sanatara boga duit hilang itu tuh. Beli loba hidup, beli loba duit. Begitu. Kenapa mahal Bu? Udah Bu, rezekinya disetok nggak oleh Allah? Tidak. Kalau siapkan.
berarti lawan rezeki hiji tina aki-aki, dan itu tidak boleh salah. Begitu anak keluar, itu aki-akinya diputus. Ini silaturahmi ini. Iya Pak, ini silaturahmi. Diputus, dipotong ku ari-arina Pak. Begitu dipotong, anak sudah terpisah rezekinya dengan ibunya. Iya. Kan bisa jadi ibunya, tapi disiapkan ku Allah. Ada 2 air susu di ibunya. Jadi leungit hiji diganti 2. Dua. Betul. Di dia, gemol di dia, CF di dia, pindah ke dia. Sekarang ada bank asli karena ibunya kelebihan air susu. Disimpan di bank, masukin ke freezer dan itu dijual belikan. Walaupun di Islam dilarang karena nanti akan terjadi percampuran darah. Tapi di Bandung mah tos di freezer Bu, air susu yang kelebihan dijual. Tah rezeki budak tanggal leuwih, rezekina keur inungna dina. Kurang kali sabaraha tahun tuh di Nena 2 tahun. 2 tahun, karena air susu lebih dari 2 tahun sudah tidak memiliki nutrisi yang bagus dan itu bisa jelek. Anak kalau lebih 2 tahun paksakan sakit. Kenapa? Dipaksakan pun dia minum ataupun apa dia itu minum air susu ibunya tidak akan bagus. Kata Allah stop. Hamilaini 2 tahun dia itu menyusui, tapi begitu di stop si budak 2 tahun biasa naon papa biasa 2 rawel daresnya rezekina digentos deh 2 ditutup ayeuna mah sagala sebelah basre cilok wah gerengkit ku budaknya mata kaum salempah. Semakin dewasa otaknya berpikir rezeki Allah semakin dibuka. Inilah silaturahmi. Laras Bapak Ibu, man ahaba an yusaqallahu fi rizqihi wa an yunsallahu fi asarihi fal yasir rahimah. Lamun hayang apa sumber rezeki cing seueur silaturahmi. Tah didinya silaturahmi. Ibu bapak tah ieu welahnya dina dinten ayeuna sonten ayeuna cing kuring biasa kepangsar jamaah sadayana mudah-mudahan janten wasilah kamu urang sehat walafiat. Amin. Janten wasilah urang kempal ke di dia yaumul kiamah dina ridho Allah. Amin. Dan kita nanti yakin bahwa ini akan selesai dan ini musibah ini akan selesai. Di balik musibah ini saya ada hikmah yang luar biasa. Tidak perlu menyalahkan corona, tetapi berpikirlah positif dan ini juga kita akan tahu apa yang terjadi. Ibu cing tenang, bapak cing tenang, tong loba kasihan, sangatin ke Allah. Ala takhafu wa la tahzan. Biarkan skenario Allah berjalan dengan sebaik-baiknya. Saya kira itu yang dapat saya sampaikan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.